Keranaonan eta kecomberan di galian gitu. Hei, kernaon? Kernaon eta kecomberan di galian? Kan gali lobang. Gali lobang kernaon? Ayo Janat. Gali lobang tutup lobang. Iya gali lobang rek tutupan liang itu nah itu. Jadi Astagfirullahaladzim. Boga salah kita tak hideng apa kumaha sih? Maksudnya lain gali lubang tutup lubang kos itu. Tuh kumaha. Salah dewanya. Kang, maksudnya teh eta mah istilah Kang, gali lubang tutup lubang teh. Lain tanah di galian arek diurugeun. Salah dewe salah. Salah. Aya diomong sok pundung. Bawa garpona ya. Lah pundung digedekeun. Nah, gara tutupan lubang teh. Wah. Rek dijual ya.